kalayan inayah di Gusti Allah dina saya urang sadayana dikersakeun ku Gusti. Lamun lain kersani Gusti memual bisa sejuta kali urang deudeuh, urang deukeut, urang sehat, lamun teu aya iradat Gusti memual bisa. Kumpulna urang di dieu ieu aya dina iradat Gusti Allah Subhanahu dikersakeun ku Gusti urang karumpul ayeuna, mudah-mudahan jaga di akhirat urang bisa karumpul deui jeung ahli-ahli Allah, jeung kekasih-kekasih Allah, supaya di akhirat urang bisa silih teplok, silih ajenan, silih tulung. Sakumaha anu sok didongeng-dongeng ku para ulama dina kisah-kisah pahelai jelema jawara. Jawara teh lain sakadar jawara, tukang bobok, tukang tarok, tukang nyingkapkeun androk. Benar ini jawara kuariu. Sholat jarang, mabok kosong. Insyaallah ngaji cara nanyana loba sodako umabon kebagian selembur kiai dibabagi samping, dibabagi baju, dibabagi duit. Eta jawara puara sodako. Ya herat, timbang amal sholat minus, puasa minus, zakat komo, haji dan pernah, amal-amal sejana kabeh ngan boga sodako. Sodako nado, Masya Allah. Aya nu ditimbang amal kiai, sholatna bagus, puasana bagus, zakatna bagus, hajina bagus, ngan aya saeuti kasalahan eta kiai teh kasalahanna hiji tilok sodako. Sebaliknya nu tadi teh lazari saya di tadi. Sebaliknya nu tadi teh ya Allah, ya Rabbi. Kan ayat tilok sodako maksudnya tetangga itu kurang akrab, anak itu gitu kebiasaan ya, tuh si masuk ke jajan saya kan. Aduh, kabe babaturan ngaran-ngaran kurang tilok sodako mah kurang simpat. Ternyata iya dekat sorga teh ya, boga salah hiji. Jadi kurang beberean harta-harta nate kurang pati di sodako. Encan bisa ke sorga. Kurang pondok lah. Pondok orang kiai segala nau. Karena kiai ini ya Haji Pendi. Dia bisa ke sorga. Dia bisa ke sorga. Dia nak kukuli bekan dirinya baik. Waduh, cek malaikat, ji, mau kemana? Sorga. Katulih mahatuh, ini serakah sorga. Iya, salah hiji, cek malaikat. Wah, cek malaikat, ji, mau kudukan narata. Babaturana kabeh rido. Rido, aji pedi nikah narata, oke. Iya, itu ya tuh. Bro, di nikah. Wah, bener, terberet tuh bro, dinya. Jadi kada raka kegilas. Waduh. Kerumah jadi bingung-bingung. Jol jawara tu tadi. Weh, wajib kerja. Mang bangun nang alamun amat. Ya
eta jeung ieu. Naon? Atuh. Lain maju apa nih hebat lainnya ke surga? Teu bisa, sakeuna. Kunaon teu bisa? Ini kesalahannya hiji tak bisa ke surga. Mana ya lu? Tuhan. Ya lu, cek jawara. Ya kok sih, dia kan neraka kene jadi. Aduh, malah nu sejen ge teu babaturan-babaturan. Kami ge setuju jeung. Si eta di kana neraka keneh. Hebat. Hebat. Masya Allah. Cak aja beli dah ayam dek, ayam batu, neraka kabeh. Cak jawara, lu beneran ayam, ya ayam nyadar, lu beneran dek ayam sholat tilo, puasa tilo, zakat tilo, kaji gitu kene, ya so kadangan ayam boga iya doang, ganjaran sodako doang hiji, cak yang, dia siapa yang ayam beli? Aing manggis kagok, emang manggis bakal pindah rakain ganjaran aing. Geus jalma haji be ulah kudu kana raka kabehan. Ulah kudu kana raka kabehan, geus aing manggis jadi tumbal lah. Geus aing nu kana raka, ngaji kana raka surga kaditu. Dibikeun da ganjaran ka ngaji pendi. Poh bunga. Wah. Jadi ditimbang deui nya amalna. Kamalih ka dah. Bareng ditimbang, waduh bagus. Cek malaikat inang di mana? Amat hiji nang di mana ya? Cak aja pede emang di dunia lagi tukang mentak kula mah. Aya nu mere teh kita. Aya nu mere teh kita. Masyaallah, sang malaikat barahan-barahan ding teh si jelema. Di dunia mah barahan teh aneh. Ieu mah kan urusanna antara surga jeung neraka. Saha eta jelema nu barahan gitu? Tuh, jawara cek teh. Ya Allah ya Rabbi, tu ngaji pedi mangsa di kana di ka surga aku. Surga bae geus wakan nama. Tuh masyaallah. Ngaji untung. Tinggal bae ieu malaikat usul ka Allah. Ya Allah ya Rabb. Henon. Haji pedi nu tadina kudu ka neraka ka surga. Ku sebab nyana kabere ganjaran ku hiji jawara. Tak iya, jawara ku bager-bager tuh kuara, eta kudu kuah gusti. Cak Allah, aing isim cak Allah. Kajawara-jawara baik eta ku barahan-barahan tuh insak itu ge jawara atau komo aing pangeran. Nggak saya tuh jawara kasordakeun deh. Naon? Masalahnya menta doang itu bagus deh. Tanya dia takkan dia bakal cerita doge koreng di akhirat tering tering mana di akhirat dia tetap silih bere tak dik dimaksud teh silih bere masya Allah sebab wow ruang lingkup ngadiji muasyarah ya Allah ya Rob cak jawara teh iya kula dek di kamana ke cak malaikat dek di kasur kanker nanaonan. Cak jawara lah naon kula mah rido kana neraka. Rido kula mah kana neraka sebab ku amal bagusan. Ku Allah kita dikasorgakeun bae lantaran anjeun barahan lain di dunia bae. Di dunia barahan, deuk lebaran, deuk puasa. Nu butuh kabeh dibere, nah datang ka ayeuna geus sifat barahan maneh teh terus. Cak Allah atuh hamba bae barahan. Batur barunga atau kamu aing pangeran isin amat ke hamba ngaran pangeran dipelitkan kita ke surga baik ya Allah dibalangkan dibalangkan dan dijawatan yang nama ngis terlumpat deh wow datang ke surga lagi pendi makan lewat jembatan lewat jembatan di angel lantaran letik jembatan hampir tiko sewan. Kalau nggak panggil yang murah di mana nih jongkok ke? Aduh, barang datang ke surga teh jawara mager kiwe teh di hareupeun surga. Tadi pagi kaget. Kok? Ente berada di dia? Gue siapa dulu? Iyalah. Kan simpulan lo barangnya kan pohara. Lain lalaga. Mantap.
dilikin gerejah jawara-jawara bos-bos anu barahan-barahan ayam min alamat sa'adah kulama lain ngalem lurah majen deh baju gue kurang kumana tapi di dele kulah kan hadir ayah alamat sa'adah mesti kulah ceritakan ke itu daman lo berenang nga bantuan jelumah lo berpisan babantuna jeng solidir iya diantara na loba anu kitu ngaranana lubarahan katingali alamat sa'adah iyalah barahan entak cek kanjeng Nabi lamun jelema hayang bahagia bisa ngalaksanakeun tilu perkara hebat medak cek kanjeng Nabi tuba liman tarokan dunia bahagia hebat senang jelema nu ninggalkeun dunia koblaan tarokatu memeh ditinggalkeun ku dunia ninggalkeun dunia memeh ditinggalkeun ku dunia eta jelema hebat panaya jeung pedi mah ieu kuari geus ditinggalkeun ku dunia dunia teh kan bakal ninggalkeun urang sapeda ninggalkeun urang tideula motor, mobil, oh mahajin mengus, bagaimana mah sugi bagaimana ke sugi mahajitannya bahulah bagaimana kaset bahulah yang mengerjain itu mahulah bagaimana mah gagah ini bahulah, mahajin mah bahulah iku hari mah koskie aduh ya Allah bagaimana ruruntuk sejak bahasa Sunda runtuh. Nah jadi ninggalkan dunia memeh ditinggalkan ku dunia jelema bahagia wajib dunia bakal ninggalkan orang sepasi hidup dunia ditinggalkan orang helaan ku orang di, jadi rumusnya ninggalkan dunia memeh ditinggalkan ku dunia nu tadi barahan sodakoh memeh urang ditinggalkeun ku dunia urang heula kuari meninggalkeun dunia bikeun kabatur dah nu butuh hendak kula malai lalagan ka Mang Haji Pendi ngalem masalah jahe barahan masyaallah tapi lamun aya sing miskin aya kok kitu jadi jarang merena teh aya muatan aya muatan-muatan kan jeloba bala umbarahan mah ini tah aki-aki tah fakir tah miskin tah eta gara-gara barah di mente ngaranna kosieu mah tebang pilih jadi lamun aya jahe mentak tadi Habib Fahmi dongeng kemautan didatengi ku ahli-ahli Allah Habib dia datang itu aneh Haji Pendi mah ke sohibul HP nu datang pecinta HP begitu jadak kersakarat datang nu boga HP teh sakarang aran eta nu urang ditu teh urang kulon urang teh nyaho wah ini Haji Pendi engkau sobatku nanti di kuburan bersama-sama aku HP-mu bawa ke kuburan kita WA-an nanti tak ada hidup tanpa HP. Masya Allah, isi kolot-kolot di kursinya. Ya karim. Nah, inilah barahan. Tadi itu ya tabarahan. Masya Allah, tuba liman tarokan dunia. Bahagia jelema nu bisa ninggalkan dunia koblaan tarokan sumeme dunia ninggalkan. Jadi barahan maksudnya. Nomor kedua nalu bahagia teh ya. Wa banal kubro kubla ayyadoh kulahu nyen kuburan memeh kurang asup ke kuburan tah wajib beli kudu siap-siap gera nyen kuburan nu ayah sat paman wan mana tadi saya kuburan
Kuburan di mana coba? Tuh, di Cikarang, kurang lebih di tol Jakarta kali. Wuh, kuburan terbuat dina luas lahan sekian, ramikna aya anu make granit, aya anu make marmer di jolona. Ha, pokona malaikat mun karna kirisieuneun we lah. Cak nu goblok. Jadi nyieun kuburan meme urang asup ka kuburan, lain kitu pangertianna. Maksudna ngabangun kuburan meme urang asup ka kuburan supaya di kuburan rame, ciptakeun ku urang kuari kuburan urang supaya rame. Jadi lain kita nyieunan kuburan bagus atuh kuburan mah ngaranna ge barzakh, dek di mana bae, mungkin di taneuh, di laut, mungkin di buaya, di maung dan lain sebagainya, barzakh bae. Lain kita nyieun kuburan di mewah-mewah korenganan, ciptakeun ku urang kuburan jang urang supaya urang asup ka kuburan rame. Kan para solihin mah para aulia Allah asup ka kuburan, masya Allah. Ngaji hiji lega di kuburan, dua caang, tilu senit, opat penghibur-penghiburnya. Geus puguh makanan-makanan, minuman-minuman. Aya anu dibukakeun di kuburan teh lawang, bidadari geus kieu bae. Masya Allah. Haji Muradin sini. Giliran Haji Pedi mah nutup. Nutup. Liang-liang ka sorga eueuh. Sempit jasa. Jadi di kuburan teh rame, betah nemandak. Tadi kan tegabih pahmi, sekarang zaman fitnah. Kita itu sulit untuk bergerak. Ya, atuh maningan paeh tenang. Sebab paeh mah tenang. Urang geus dijaritakeun politik, dijaritakeun ekonomi, dijaritakeun budaya, eueuh kegiatan di jero kuburan anak rame setelah dibangun kuburan, lega, caang, sengit, tiis, nenahin di kuburan dia. Masya Allah, nikmat di kuburan dia. Risuh cerita pitah, nenahin mau aja di kuburan dia. Daik dia lah. Daik. Nenahin. Nenahin. Nenangan baik mung kau mahu dengan ahli mubudak kesek. Nenangan baik tu dah. Baik. Ia mubudak kape nak berat ke dunia berat ya. Masya Allah tu. Bangun kurang kuburan supaya lega. Bangun kurang kuburan supaya caang. Bangun kurang kuburan supaya tiis. Bangun kuburan kuburan dan supaya sengit, bangun kuburan supaya loba makanan dan minuman, bangun kuburan kuburan supaya loba penghibur penghibur. Kuari urang di tengah bangun kuburan. Heh, lamun jelema bageur, nunga hibur loba di jero. Deh, lamun jelema jariah ka masjid, kipas teh ulah, kukuh jeung lampu. Eta kuburan teh tiis caang. Tuh. Atuh mah bagi pas masjid di bawah kain mah. Hayu tanya mah ku masyarakat tipas ke mana mah Haji? Di hadean. Di hadean makan kudu dibalik ke dibuat teu pernah dibalik ke dia. Masya Allah, nyaho-nyaho aya di loak bae. Teu beres sih mah. Jariah. Tanya masjid. Masya Allah, urang berjariah ka masjid, fakir miskin mandak jelema ngabungahkeun batur, senang hate, kesenangan hate batur bakal jadi kesenangan hate urang di jero kubur. Kelegaan hate batur bakal jadi kelegaan di jero kubur urang. Caang di jero kubur teh ketika urang mere penerangan-penerangan jeung pencerahan-pencerahan sehingga jelema teh terbuka hatena, bakal caang di jero kuburan. Tadina teboga jalan gitu ya, ekonomi sulit amat, bingung urang boga ilmu na, dibere ku urang cara-cara dagang, wow terbuka caan di jero kuburan.
Nanti tadi dah terpaham rukun wudu, terpaham rukun sholat. Dibere ku orang, caang hatin, caang di jero kuburan. Caca anget tadi jiun ku orang kuat bangun kuburan. Mumpung orang hirup kene, jang kepentingan orang kene. Masya Allah, komo. Namun orang bisa nuduhkan Al-Quran dulu kali berikut maknanya. Di akhirat bakal nuntun orang. Bakal nuntun orang, orang tadi tuntun. Orang cekurang kisah, kasep amat dia. Ditanya ke orang, ceng, isi kasep amat sah. Oh, kulit teh, itu surat Waqi'ah. Besok tiba baca, ayo memeh. Memeh syarat teh jadi surat Tabarok. Masya Allah. Ya di pedimat nunung tunat hidung hidung Masya Allah ya letang lah hidung letang kos kasro lah gitu lah ditanya kemanya siya sana nunung tun aing baik pula HP saya lagi ya Allah yang siya hidung iya lu sudah tunjuk siya iya ku hari ker dibangun ku urang Masya Allah yeh tabarok nuku urang dibabaca ku hari memeh sare Waqi'ah nuku urang dibaca memeh sare kumo Yasin kita kan bakal nuntun urang bakal itu nuntun urang itu yahu ya Allah ya Rabbi tenang cek surat tabarok tenang Haji Muradin ceknya pokoknya nanti lewat ada saya ya lewat hasun tak itulah bangun ku hari kuburan ku urang ieu kagih Nabi titah ngabangun kuburan memeh urang asup ka kuburan ku hari urang nu ngabangunan nu mentak para anbiya para mursalin teu kudu dicaritakeun teu kudu dicaritakeun para aulia aulia Allah di jero kuburan dan emang ku wae nikmat ngeunah tentrem tenang itu maut lah ya mutuna para lah para awliya Allah juga mana mati syahid tepai wala taqulanna li jai'in wala taqulanna ulah ngaromong maraneh kabeh kajelema anu maut kajelema anu maut syahid pae bal ahya balik tahrir yurzaku dan dirizkian dia Masya Allah wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat wala taqulu ulang romong marane kal lima yuqtalu fi sabilillah kajelma nu maut sabilillah amwat teu paeh aya anu sabilillah di medan laga oh lamun aya urang nyaritakeun sahabat kakarek kawin doang ditu kanjeng Nabi perang nyana teu nungguan maleman pertama dari perang bae perang aja nama pamajikan ditinggalkan ku cinta-cinta naka Allah cinta-cinta naka kanjeng Rasulullah cinta-cinta naka akhirat pamajikan kakaraka nikah tinggalkan pan ima lain oh di kekepan pecah subuh gitu boro-boro perang subuh atau isa gitu boyo Masya Allah besok kori-kori sia ya lain orang percaya selalu nyari tanda kan lain orang langsung nubogana Allah subhanahu wa ta'ala tinggal sabilillah ayat sabilillah teki perang di medan laga ayat sabilillah majazi sarwa elatna li'ilai kalimatillah mun perang di medan laga li'ilai kalimatillah nyawa taruhana lamun kuari urang perang na ieu nilai kalimatillah sarwa majlis taklim dakwah sabilillah santri-santri eta sabilillah sebab sarwa elatna nilai kalimatillah ngagungkeun ngaluhurkeun agama ye kuari urang ieu siar ngaranna nilai kalimatillah ngagungkeun agama Allah asal niatna kos urang ulah kos eta saya tak lihat lain tu, lain dia mana? Lain tu kos urang lain, pokoknya lain belahnya. Itulah para jamaah kaum muslimin, wal muslimat rahimakumullah, bangun kuburan, memeh urang asup ka kuburan. Pengertianan lain kita gak bangun kuburan cara di Karawang, cara di Bekasi lain.
tapi membangun kuburan supaya kuburan orang rame itu di jero kuburan berarti bil amalin katsir dengan amal-amal anu loba anu bagus anu ikhlas kapangih ke ulah ning gede letik bakal kapangih di jero kuburan bayaman mithqala dzarratin khairai iya wa may ya'mal mithqala dzarratin syarrai. Ya Rabb, gede kepanggih gede dah letik kepanggih letik. Ya Allah, ya Rabb. Kurang namun nyeritakan amal, yang penting ikhlas. Ngebungahkan batur pang gede-gede. Sering didongengkan ku para ulama, ku para da'i. Seorang perek, seorang jablay, seorang WTS. Nanti. Kamu ke zaman nyana berenya. Orang mati nyawa takut gitu sama. Zaman nyana tak. Asalnya nyana etana berenda. Besok jual beli nanam karena muci kari. Aduh. WTS liwat. Kemudian ningali anjing ngelel. Iya kan sering ulang-ulang orang. Tertanda iya anjing dia meren ngelel teh behaus dasa meren kadele ngos-ngosan anak kehausan anak cak jablay teh dengan rendah hati ya Allah ya Rob mulai dek meren nginum sapatuna dibuka di talian dipake nyokot cai hidumkan ke anjing masya Allah anjing senang dan luar biasa di akhirat WTS ke sorga gara-gara nyenangkan anjing doang. Etakan lain jalan, etak kepekaan diri sorangan, kepekaan keikhlasan, karunya nemantak Allah sifat rahman jin rahim takhallaqu bi akhlaqillah. Urang titah nurutan berakhlak seperti Allah deudeuhan jeungna karunya ka jelema anu butuh. Ah, mantak diaraku ku jelema. Diaraku, ieu mah nanya orang ke anaknya, itu siapa? Enggak tahu. Hei, itu siapa? Enggak tahu. Padahal mah bapaknya. Jadi aku ke anak. Tapi izin aja ngomong, kakek kita kapan matinya ya? Akibat pelit, etak. Akibat pelit, etak. Ya Allah, ya Rabbi. Coba lamun barahan mah kakek. Mudah-mudahan panjang umur ya. Hei, jangan mati dulu. Kan gitu izin mah. Dedeh biasa, iya makan. Nyana nita kak Icu na ya. Nah sini sini, apa? Nih. Pencetin. Wah enak aja. Ini burung pencetin. Enggak pernah ngasih apa-apa. Kita kakek beber gegeledek aja ya. Mana Icu kos itu? Aku berpelitek. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iya gambaran. Namun Imam Ghazali. Amal nu sakitu hebatna tetapi nu diaku ku Gusti Allah naon ketika ngarang ihya terakhir aya mansi basi teu bisa dibalik jadi kebenaran aya lalur ngaleun engklak dirinya minum mansi urut nulis dirinya teu digeubahkeun ku Imam Ghazali antep duh dilalu diri amat jahat berenang di dunia rizki namun nyana gawen haus sayang minum ya antep kan datang ke himbar karek dibalikin ku Imam Ghazali ketika ditanya di jero kubur amal-amal anu mana ku Imam Ahmad amal anu mana anu ngajadikan salamat cek Imam Ghazali sholat kula biasa baik naon puasa kula biasa baik ngarang kula biasa baik tapi ayah hiji kadeuh jengkang kula kalaler waktu manehna nyerot mangsi kaula ku kula diantepkeun kana saseubeuhna eta nya saeutik kana geus kitu tah ya Allah aja pengin malah ieu nedahan kucing nyaho bakal maling nyaho henteu nah ini poh abong-abong beka besi teh sikat
Kucing ngaplong gak itu kan kucingnya dong. Aki ya Allah ya Rabbi, mudah-mudahan aja pendi berku geledek aja dah. Atuh doa ucing dia kan mulia aja dong. Minimal biar miskin aja dah. Itu sih ada teka ucing dia. Padahal macam kucing aing nanti bakal maling kan kanyahuan, bakal maling itu tepak itu di daerah kan ngaran kanyahuan itu maling apa nanti tuh. Masya Allah ya Rabbi, itulah para jamaah dedehnya bangun kuburan orang kuari disuguh ku faraid faraid berbagai keparduan keparduan ku sunnah sunnah ku bangsa anu mubah mubah anu dijadikan mubah teh jadi lantaran ibadah dengan niat orang dah mubah, tapi dengan niat jangan kekuatan ibadah jadi sunnah. Bahkan lamun orang itu dahar bakal terkuat bisa jadi wajib. Kumaha di niatan anakku orang? Oh, kalau bisa beberapa kali kasih ini. Kada niat, kada niat. Wah, dua ya dahar baporget di porget deh. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Iya orang ke mengenang 40 hari almarhum. Orang ke bakal, bakal. Nah kulantaran saya itu memeh. Kobla ayya dukulah ucah kanjin Nabi. Memeh orang asup ke kuburan. Ya ini maut. Bangun gelap orang kuari kuburan. Sabisa-bisa orang. Melalui ilmu orang. Melalui wawasan orang. Melalui bantuan tenaga orang. Melalui itu harta orang. Hayu. Jangan remehkan kuburan. Iya teh kulama hanya nyambung lidah hungkul 14 abad gusilam kanjeng nyarita seperti itu. Untung orang masih kene ayano nyambung-nyambung ke di berbagai pondok-pondok pesantren. Ya bangun kuburan supaya rame. Ah, di jero kuburan teh orang mau nyarita kenyata baik nyarita ken awe anu di candung teh awe di candung dua begitu maut ayah dua lawang. Ada dua lawang. Cek malaikat, jangan nanya di jero kuburan. Ayo lawang kemana? Ini ke sorga. Iya, ini ke sorga. Ini bisa jadi dua. Lantaran mana di candungnya dua, mau di candung opat, mah opat lawangnya. Masya Allah. Cek jalan kaduh ngamaat, dah hula kula tadi candung opat, coba ya tak. Yeay, lawan itu kan cintu, tak kaduh mah mual panderi. Tuh, siapa ya pasal lulu. Nah, nyari kayak ngomong ke ibu ya, emang gak wah deh, ini saya jen. Nus gitu baik aja mah. Ya ibadah malah ini candung baik, lupa jadi jalan. Eh, kumanya anak bayang tuh. Tapi beker cerita, di jero kuburan itu kan rame berarti. Masya Allah, bahkan. Namun orang nyeritakan. Hiji ayat Allahu ya tawafal anfusahina mautiha walakin lam tamut qabla mautiha. Ini sikulu non gitu kan ditahan kugus ya Allah wayusulul ukhra. Nah ila ajalin musamma nuhiru rohna bisa kapanggih jeung nuhus maraon geus puguh para abdiya mah bisa ceritakeun ai eta merah galuh kapanggih jeung kanjeng Nabi Adam, kanjeng Nabi Musa, kanjeng Nabi Harun, kanjeng Nabi Idris. Wah kaparanggih tuh para abdiya Allah, para abdiya Allah nya mah di imah bae kaparanggih daratan. Komo zarah mah ziarah urang kudu boga keyakinan mun urang zarah ieu sahibul makbarah teh nyahuun ngadengeun ka urang neuleukeun ka urang semata urang betah. Mun urang boga keyakinan ka dinya urang ziarah ka para aulia para ulama betah sebab nyahuun atau ka dulu-dulu urang. Bahkan urang lamun diangkat jadi kekasih Allah urang bisa komunikasi lain ngobrol ya. Ulah Habib Lutfi, ulah Habib Umar. Haji Pendi, Be. Haji Pendi teh mun arah komunikasi langsung. Kapangi jeung lembut-lembut. Jadi lain jeung lelembutan, jeung lembut-lembut. Atuh, nya kadang-kadang memeh hadiah geus disengerkeun. Nah, ieu baturna berarti. Ieu lelembutanan. Atuh, itu kudu jadag di kana, ieu lalakina. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kabita orang lamun nyitir satu ayat nu tadi Allahu ya tawaffal anfus madak terus makin bersih bibere ke kugus Allah orang kaget bakal euy
kok mimpi mimpi orang bisa mimpi ke panggilan Kanjeng Nabi. Wah, istimewa. Bisa mimpi ke panggilan para kutub. Wah, itu. Bisa mimpi-mimpi-mimpi itu. Ini selain mimpi deui kuat mah. Langsung ke panggilan. Lamun urang macan hayat eta di kitab-kitab anu patali jeung ruh. Wah, dongeng-dongeng. Dongeng ulama-ulama, para habaib-habaib, kutub-kutub anu langsung ke panggilan para arwah. Masya Allah, puluhan ratusan di kitab. Ini hanya sekedar cerita seperti etala ayat nanu tadi. Hiji dicekal ku Allah, hiji dilepaskan ku Allah, dikembalikan deui lantaran lam tabut. Di mana mihasan maut jasukeun deui melalui mimpi dan melalui langsung. Mendak urang mah nyaritakeun Abuya Cadasari bae waktu ka Mekah, meurigak bulu. Terus almarhum Abah, ulah geura ge jadi meurigak bulu. Loba-loba deui lah anu cerita ke Mekah ka panggih si Adi si Beji si Cek. Masya Allah ding anu jeung ari nanya urang ka dipendik mah jeung kamari kan ka Mekah ka panggih jeung sa ditu ka panggihna jeung urang Arab. Aduh aya potongan nya. Garis Masya Allah. Jadi jangan masalah selfie-an mah dulu. Mantap ge di kuburan lagi eta. Itu bakal jadi amal. Loh, saya ingat, milu-milu dah. Saya hayang, ya. Itulah. Ini cerita. Ramai ke di kuburan, bangun kuburan. Memang orang suka kuburan, kuari. Bangun sabisa-bisa. Orang itu jaho, buat isuk, buat pageto. Wallahu'alam, Masya Allah, nasibun. Tapi, namun orang ini sekarang, supaya canggih, supaya lega, supaya tiis, supaya sengit, ya Allah, ya Rabbi. Di kuburan teh jadi rame mantak ciri jelema jadi kekasih Allah belah ditusompral nama jadi wali Allah dileuwis maotna lamun geus maotna loba nu ziarah eta berarti waliyun min auliyillah atau min jumlatus sholihin sebab naon rame di jero kuburanana urang hayang datangna urang ka Banten bae ka Banten eta kuburan teh kan ambalaeh loba. Tapi orang hayangna ka Tuan Karam Semolan Hajarudin bae. Hiji bae. Tuh, ieu jadi Maulana Yusuf. Mun saya loba tapi hayangna ka Maulana Yusuf bae. Kita ka ieu, kita ka ieu embung. Eta bae, aya naon eta bisa kos kitu. Eta mah batur makan di Zaraha, mah di Pendi mun naon. Heeh, anak-anak kita Zaraha kok ngapain? Bapak di Zaraha lagi hidup nih kok begitu. Ayo besi kos itu doang dah. Ya Allah, ya Rabbi. Ayo bahasa ngapain kos itu. Nah, nomor kahiji ninggalkan dunia memeh ditinggalkan ku dunia yakni sodako insyirokkan sesuai izin masrof-masrof. Dua nu tadi ngebangun kuburan memeh orang maut. Nomor katiluna adalah wa ardhobah nyin karidoan ka pangeran qobla illallah memeh urang ka panggihin Allah memeh urang ka panggihin Allah ya memeh maot jieun ku urang karidoan Allah mulai tikuari supaya urang dipake karido bae ku Allah carana sesuaikeun jin perintah mana perintah laksanakeun mana larangan jauhan dengan kata simpulna imtithalul awamir wajtinabun nawahi disingkat menjadi takwa mulai-mulai kuari jadi jalma takwa Allah ridho namun Allah ridho hampang kawak orang nengahin ya sampang mulai kuari urang nengang ridho Allah di bulan Rajab puasa bulan loba-loba puasa nanti 75 poin tuh kan, ayo ngembung makan kos gitu kan hatawa 27 poin tuh, ini mempan puasa, sa desa jauhan kabar atulu, dikehapeke, nih saya maning itu puasa, teman kos gitu mah nanti maning itu puasa, pamer kos gitu ya, ulah jarawan, udah puasa laka Allah, lu nyawana Allah bayar ini mah asal aja lupa cici dulu
Nanti kalau sih nyeru wek, ayo ngapain kanyawan puasa, tolol. Abo, puaranya terbudak. Awak sih duga, gak hajar teman di. Supaya ayah dia, wawat, buah. Allah la'an sama puasa, la'an sama. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, di samping eta, di jero bulan Rajab, maca kulhu 200 ribu. 200 ribu. Langun dari 200 ribu, 100 ribu. 50 ribu. Mual maca ini ya? Asal mual maca ini kan jadi mual maca. Atau 12 ribu. Langganan. Ibu jadi mau nggak bohongnya? Insya Allah, mun benar-benar osok maca, ulah burut. Namun nyana ngomong kos itu bahwa itu maca, gusti, burut kan? Kacil lagi lagi, ya hapus deh, ulah lah. Aduh. Iya sok sembarangan wae segala ngobohong segala naon. Tuh, maca kul mung ayo kene kuari. Kuari mesti kene Rajab tanggal berapa mandi? Ayo tanggal 20. Wah. Berarti kan opat bae deui ka tangga ka rawah. Iya. Tarawah. Jadi lain ka bulan rawah seberapa deui? 7. Masih kene ayo waktu 12 ribu. Kulu lamun saminggu 12 ribu bagi 12 ribu bagi 70 sebenarnya siapa yang sebenarnya berapa ratus bener ayo tuh percaya kan yang namanya heran lu tidak percaya teh ya itu bener nyonte 12 ribu bagi 7 masya Allah berapa tuh percaya ini itu mah 1700 tuh 1700 bagi 5 5 sholat berapa? Eh cepet atuh. Ya Allah ya Rabbi amel jasa ya kesel lah gua maksudnya eta tanu sapoe 1700 bagi 5 paingannya dagang macet mah. Berapa? Tuh, 340 atau sekaligus peti. 12 ribu ulah itu yang ganti ulah kerneangan ridho Allah. Qobla ayal ko memeh orang maut kepanggilin Allah kuluhu 200 ribu kejadi ataka atau 12 ribu di bulan Rajab masya Allah kuluhu Allah ulah cepetin macana eh siapa macam naon tolong ayo kok macam solawat dia Haji Rusli di mobil kok macam solawat Allah siapa macam naon Rusli atau malaikat dia bingungan pantak naon sih tartil sih masya Allah cara ulama-ulama Allahumma salli salatan kamilata wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tunjina bikam minari nah masya Allah kenceng menimun bener nah ini baca kulhuna supaya jelas makharijul huruf bismillahirrahmanirrahim kulhu allahu ahad allahu s-salam cakalina maca di mobil ini maka sedih Bismillahirrahmanirrahim di jalan ini mah kul huwallahu ahad Allahu samad mah tahlil sampai itu ayang kada jasa meureun ku Haji Agus kul huwallahu ahad Allahu samad nafsi emang babaturan aing tebal bener heh ieu mah aduh lamun lain narima-narima amat tapi Gusti Gusti kulawan babaturan kos karya amat nasib beureunan ya. Entah ayo mati gak murid gini gak sih ayo lah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah
sambil bergurau abeh asup ke jero hate bahwa tilu perkara ti Kanjeng Nabi bakal ngajadikeun kebahagiaan jaga di akhirat. Hiji, loba sedekah dengan bahasa ninggalkeun dunia memeh ditinggalkeun ku dunia. Intina sedekah. Ku kadua, bangunlah kuburan memeh urang asup ke kuburan. Intina beramal soleh nu loba saloba-lobana ada urang asup ka kuburan rame di kuburan. Nomor katilu, jadikanlah hirup urang pencari ridho Allah memeh urang kapanggih jeung Allah ya memeh maot dengan cara takwa intisalul awamir wa tinabun nawahi moalila urang hirup di alam dunia. Engke mah kaduhung lamun urang geus asup urang kula nyaritakeun dongeng-dongeng nu kaduhung loba jasa. Kaduhung hayang dibalikeun saeutik bae ka dunia teh dek sedekah. Hayang dibalikeun saeutik bae ka dunia teh ya beut babantu. Menta ka Gusti, lau anna lana karotan. Gusti hayang amat dibalikeun endek naon? Abdi teh rek ngabantuan batur. Aya nu rek sedekah, aya anu rek wah macem-macem. Ulah datang ka kaduhung. Na ieu kula malam ieu ngabejaan bangun kuburan, memang urang asup ka kuburan. Lain kita ngabangun kuburan cara di Karawang, cara di Bekasi, lain. Ngabangun kuburan dengan bil a'malil katsirah, a'malil shalihah. Nu loba supaya di jero kuburan orang senang i ayat itu ayat nikmat luar biasa. Sakumaha orang hidup di dunia i ayat itu ayat senang. Make mobil anu leutik Karimun, lek make rada gede Avanza, lek make Kijang Fortuner Big Ben ayah kan senang. Nah, urang segala rupa aya, aya praktika mah mana naik angkot. Teu beres sakali. Eta pelit ngaranna, teu jebut teh. Nah, iyalah, pakelah ku urang ilmu-ilmu urang anu unggeus ku urang didapat supaya urang ulah kaasukeun ka mu'adzabun qabla 'abdil watan. Jelema nu boga ilmu, nu loba ilmuna, Qur'anna bagus. Ikirna bagus, tafsirna bagus, tauhidna bagus. Eta teh jang ibadah ka Gusti Allah. Aitrak urang teh berlaga supaha padahal urang ulama. Ulama tapi bergaya supaha, supaya teu bodoh. Bakalna mu'adzabun qabla 'abdil wasan, disiksa memeh Kristen, memeh Yahudi, memeh penyembah-penyembah berhala. Na'udzubillah min. Malam ieu urang kumpul, mudah-mudahan dicatet ku malaikat sebagai amal bagus urang, taklim anu bagus. Urang doakeun almarhum khususna Nur Muhammad Hilmi umumna nu aya di dieu, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun di kuburanana, disaangkeun di kuburanana. Dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah, diramekeun kuburanana sehingga betah di kuburanana. Urang hadir di dieu khususna sohibul musibah, mudah-mudahan dibere kasabaran jeung katawakalan. Urang kabehan kuabeh mudah-mudahan maot husnul khotimah. Urang sili doakeun kepada kiai, kepada ustaz, kepada qori ulah aya suuzon suuzon kakuranganana ulah sok di luar-luar geus pamere Allah sakitu. Mamentak urang ulah suuzon hiji bae urang nuk norekat teh lain mikirna nu hese teh. Ngelengitkeun suuzonna begitu gampang mikirna. Mikir mah deukeut sok bari suuzon. Ulah suuzon mah hiji masyaallah. Kulantaran geus penting aya dongeng anu nyaritakeun suuzon dina thoriqoh ya. Jelema ahli Allah anu ngelengitkeun suuzon insyaallah ka iraha deui. Urang bahas tentang amal ngelengitkeun suuzon. Ngadatangkeun husnuzon pang gede-gedena amal ternyata adalah ngaleungitkeun suuzon narik husnuzon. Eta mah geus walaya tanding disertai dengan kisah-kisah jeung dongeng-dongeng kayak nu bakal lihat dirah di sakitu bae hapura sungkurin
ngadongaken zukurin insyaallah ngapurajeun ngadongaken sakitu bae wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.